Yuk urang duriat nyangakeun hadirat. Mustika Paksi. Dina hate kuring anjeun cicing, dina hate anjeun kuring cicing. Bener-bener henteu bisa pegat dibengkeut ku tali duriat. Sanajan loba mudaratan, pating kuriling neangan lawan. Pating kaletrok kana panto hate, tapi ku urang tedi palire. Duriat bisa digantian kurupa, duriat bisa dihilian ku harta, duriat bisa di ayah-ayah, duriat datang nante kapaksa, digotret kentina rasa tidituna, digurat kentina hate tidituna, dibaca dibuka ku urang duaan, jaga dirik saku pinu rasa keheman. Alah, keluarga besar Banjar Harja kali pucang aturan durian Bapak Heri sekeluarga, ibu-ibu araya pada ngiringan, ayo diantos. Ayak Mang Ucing, alah. Dina hate kuring anjeun cicing, dina hate anjeun kuring cicing. Bener-bener henteu bisa pegat dibengkeut ku tali durian. Sanajan loba mudaratan, pating kuriling neangan lawang. Pating keletrok kana panto hate, tapi ku urang jadi palire. Duriat bisa digantian kurupa, duriat bisa di ku harta, duriat bisa di ayah-ayah, duriat datang nahente kapaksa, digurat kentina rasa tidituna, digotret kentina hate tidituna, dibaca dibuka ku urang duaan, dijaga diriksa ku pinu rasa keheman. Hey! Alah, Tome. Mustika Paksi masih spesial terangga. Adede asoy. Dina hate kuring anjeun cicing, dina hate anjeun kuring cicing. Bener-bener henteu bisa pegat dibengkeut ku tali durian.
sanajan loba nu daratan pating kurili neangan lawan pating kaletrok karena panto hate tapi ku urang jadi paling mire durian teu bisa digantian ku rupa bisa dihilian ku harta durian teu bisa di ayah-ayah durian datang nahente kapaksa digotretkan tina rasa tidituna diguratkan tina hate tidituna dibaca dibuka ku urang dua jaga diriksa kupinu rasa kehemah.